Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah Alhamdulillah shot wasalala rasulillah Sayyidina mu Muhammadin Nibni Abdullah waala alihi wasbihhi wamawala Am Ba Ayo pertanyaan kunaon disebut idharhala Dina istilah tajwi bahula Dina hukuman nunpae sarang tanwin anu jumlah naopat nokahi jinate nyaeta idhara Iharna Iidhar hal Iidharna Iidhar halaknyata anu dimana-mana ayaun paye atautawa tanwin rektanduwin Jabar tanduwin J tanwin PS kaharrufna mayunan salah sahjinah huruf Iidhar anu genep nyata Hamzah ha ain, ha jengkho maka macana kudu dibaca izhar alias ulah makegunaah dan alias ulah diidomken ulah diikklaken ditukken atau ulah diikkhpaken di samaargen jadi kudu dikuma diharken ngan peah didinya sok aya ngaranan ngarannate Iidhar nawan Iidharhalanawon dirananhar hal di mana bahasahalakdah aliasannatetekpangnadinggararanan idhar Halq al sabab eta huruf idhar tehkabehhanana keluar. khro jenate di manatina halaptina gengerong huruf na anu genep teh Hamzah jengha keluar tina asol halqi puhu gengerong ain je hak keluar tina wasul halqi tengah-tengah gengerong Adnal notgin sarengho keluar tina Adnal halki Congo gengerong jadi saya kali Dei kunaon disebut Ihar id halap sabab huruf anu genep etak keluartina halp atauwakpun keluar Tina gengerong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh